Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya barayana Kang Haji Channel. Aduh, alhamdulillah barayanya kudanget ayeuna ya di paso sore di kebon pakuan baraya. Aduh, alhamdulillah baraya. Urang masih dipaparinan kesehatan, kemudahan, kelancaran ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aduh. Mugia baraya-barayana Kang Haji Channel ku Gusti Allah dipaparinan kesehatan, kemudahan, kelancaran barayanya. Tuh, aduh, alhamdulillah baraya. Tah, ieu nama baraya. Ye Kang Uje nuju di kebon pakuan baraya ya. Kedap deui bade menuju ka saungna Kang Haji Channel baraya. Tuh. Alhamdulillah baraya. Aduh, tiga rusuk baraya. Aduh, masya Allah, tuh kan barayanya. Tinggal padi pun sudah tumbuh baraya. Masya Allahnya. Oh, isyaan nuju ngurak tuh. Kayak belutan uka henteu tuh murang kali ieu baraya. Oh, masya Allah, warnanya tah kitu na ka baraya-baraya Kang Haji Channel tong hilap seurkeun rasa syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya. Tah ayeuna mah urang gaskeun baraya ka saungna Kang Haji Channel duka tos aya duka acan ieu teh. Kang Haji Channel teh kumargi Kang Haji Channel lah masih damel di Bandung baraya. Ya, ana urang gaskeun baraya. Aduh, masya Allah. Tinggal bayanya. Dah. Baraya. Ieu si Encep ye. Tuju ngurek ke. Mah beunangan teu. Mana sih? Si. Baraya tah. Kalit geuning blutna ge, euy. Wah, urang kalit teu ka mana tayo. Wah, tuh. Baraya ya, masya Allahnya alit cina baraya ngurek nate. Aduh, masya Allahnya. Oh, orang kalegiar ramang baraya ya di kebon pakuan doah, masya Allahnya. Oh, iya mah. Ah, beginilah baraya di pas sore mah di kebon pakuan mah sejuk baraya, masya Allah. Apa namanya? Masya Allah, baraya tah orang teh kudu seueur-seueur bersyukur teh baraya. Masya Allah tuh. Wah, mantap tuh ya tiga caur duka caur naon ya baraya ya. Masya Allah ya. Huh, orang teh nikmat mana deui anu ku urang didustakeun teh barayanya tuh. Alamat tos masihan sadayana ka orang teh. Pantun urang we nu ngajagina ieu baraya ngajagi ngarawat gitu. Insyaallah pami urang ngajagi jeung ngarawat ka alam pasti alam ge masihan manfaatna ka urang tuh. Wah, ayo tos. Katil wah tuh ye. Di kebon pakuana Kang Haji Channel. Sangsa kamera pun masih tetap berkibar baraya. Wah, masya Allah, kenalnya Allahu Akbar. Kaoset ya baraya. Bon kampungnya ya Kang Haji Channel. Kaosan baraya. Can marulang sigana baraya Kang Haji Channel sareng Kang Haji Bandana sigana nuju di perjalanan kene lah. Mana ya? Aduh, asa kurasukeun kieu baraya ya. Masya Allah baraya. Wah, masya Allah baraya tuh. Iya kebon kangkung nakang Haji Channel baraya tuh. Wah, maradap kieu barayanya, masya Allah.
Tausin kieu, aduh sanagar kieu baraya. Urang teh kedah seueur bersyukur teh kieu barayanya. Masya Allah, masya Allah. Aduh ya, cabe pun udah mulai berbunga ibaraya tuh. Masya Allahnya. Satu nikmat ya. Alam memberikan kita semuanya baraya. Kantun orang ngajagina baraya. Masya Allahnya. Tuh bendera sangsaka merah putih pun udah berkibar baraya. Untuk menyambut HUT RI yang ke-79 Indonesia maju menuju Indonesia emas. Wah, berkah berkah. Wah, alhamdulillahnya baraya tuh. Ayo nama atas ngara riung baraya. Ayo nama di saung pakuan itu Kang Haji channel nambe mulang cina baraya tuh itu baru dak masih kene ngara urak. Halo, siap lah tuh. Menuju ngarorak barayanya, masya Allah lah pokok nama. Raki baraya suasana di kebon pakuan baraya. Aduh, mana pikirnya? Oh, sama di banda. Menuju ngaso, senat namanya mulang damel, tio tinggal. Wah, tadi masa rapi baraya, tak raya, tak elong terus ngalariung tuh. Tak yo incuna, tak. Tuh, elong mah dapur dia yo, hau terus menyala tinggal aduh ngaropi nami mulang damel Kang Haji Banda mohon istilah aduh tuh ya masya Allah tuh kopi hitam ya oleh-oleh di Sabah ta oleh-oleh aduh rotinya alhamdulillah baraya urang teh takut gitu nama barayanya kedah seueur-seueur bersyukur teh margi pami urang seueur-seueur bersyukur insya Allah ku Allah ge dimudahkeun dilancarkeun tah ieu we sehuna sehat alhamdulillah nomor 2 Prabowo ah iya mah aduh masya Allah terus nambah di netepan helai tewi damel santai kabujang netepan cina oh Kang Haji channel masya Allah orang doakan lah Kang Haji channel senarang Kang Haji Bandana mugia dipaparinan kesehatan kemudahan kelancaran ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala kangge kabaraya-baraya Kang Haji channel ge anu aya di Cianjur, Majalengka, Garut, Sumedang jeung sajabana lah pokona mah. Mugia ku Gusti Allah paparinan kesehatan, kemudahan, kelancaran, tong hilap, perbanyak sholawat, perbaiki sholatna sareng seurkeun rasa syukur ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nya. Nama berkah dan selalu lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.